Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu yubayyinu al-murada. Qauluhu ari dawuhan musannif yubayyinu al-murada. Lafadz yubayyinu al-murada. Ayyudhhiru tegesna ngadzahirkeun. Naon al-makna maknana teh? Min al-fadil matni tina pirang-pirang lafad matan. Wadzalika sarang ari itu madzkur. Eta anu bisa diceritakeun yubayyinu al-murada. Yakuno eta bukti itu zalik te eta bibayanil fa'ili kalawan tetep bayanan. Babeulitnya bibayanil fa'ili eta tetap kalawan martelakanana fa'il wal maf'uli sareng maf'ul wa marji'a domiri sareng marji'na domir pangbalikan domir wa nahwi dzalika sareng saupamana itu mazkur bayanil fa'il wal maf'ul wa marji'a domir titik qauluhu yutimmul mufada atawa mafada. Qauluhu ari dawuhan musannif yut lain yutimu mimna dua yutammimul mafada atunya lafad yutammimul mafada bidomil mimi kalawan doma mimna yutammi mufada mufada. Lamun mufada teh berarti ismu maf'ulin eta teh isim maf'ul. Yakni ngamaksud musannif yakmulul makna. Kana lafad yakmulul makna. Yakmulu bakal sampurna. Naon al makna makna. Al mustafadu anu di alam faedah mimma nyatana tina perkara marro anu geus kaliwat itu ma. Wa yahtamilu sareng ihtimal narima pantes. Naon ayyakuna yan bukti itu mufadde masdaron eta teh masdar. Mimian anu bangsa mim, masdar mim atuh. Bimakna faidati kalawan makna faidati. Makna maedahkeun. Wala yakhfa sareng teu samar deui naon husnu dzikri tabyini alusna nyaritakeunana tabyin atawa nyaritakeun martelakeun pijani bil muradi dina arah-arah anu dimaksud wa tatmimi sareng nyampurnakeun pijani bil mufadi dina arah-arah atawa mufadi nya lamun jadi masdar mim dina arah-arah ngalapaedah. Kitu natelih tiajil murodi karena butuhna anu dimaksud ilal kaspi karena mukakeun wal idohi sareng mertelakeun lihopaihi karena samarna itu murod wal mafada sareng ngalapaeda ila takmilin karena nyampurnakeun wa tatmimin naqsi sareng nyampurnakeunana kakurangan bidzikri nah wi koidin kalawan nyaritakeun saupamana kayid titi qauluhu bisarhin qauluhu ari dawuhan musannif bisarhin lapad bisarhin eta teh mutalikun anu cuman teo bifathi qobla jalih bifathin kana lapad bifathin kana lapad bifathi tadi ning dinamatan wasamaituhu bifathil mu'ini qobla jalihi dina samemeh ngajadikeunana musannif alaman kana alam wa amma ba'dahu sareng anapon dina sabadana sabadana itu jalihi alaman
Bahwa tahri itu ba'dah teh juzun eta hiji juz. Juz u ilmin atuh eta juzna ilmu. Fala yata'alaku atuh teh cumantel itu juzun bisayin kana hiji perkara. Wahza sarangari ilmu teh al-alamu eta wahadzal alamu artinya wahadzal ilmu sareng ari ieu ilmu kela mintis ing kalimatin laisa minha alba'u alula wa katabal jumlu ala kulli syarri minha mana sebetulnya alam artinya wahadha alamu sarang hari alam berarti tadi ke juz'u alamin ya. Bahwa tahari itu ba'dahu juz'u alamin eta juz'na alam fala yata'alaku maka tecuman tal itu juz'un bisayin kena hiji perkara wahadha alamu sarang hari alam murakabun eta anu di susunkan dirangkopkannya mintis ikalimatin tina salapan pirang-pirang kalimah laisa anu teu aya min hatina itu kalimatnya naon alba'u ba'al ula anu awal wa kataba sarang nulis musonib parantos nyerat musonib al jumala kana pirang-pirang jumlah ala qawli syarhil min haji natepan kana qaul syarahna min haji bifathil wahabi kalawan fathul wahab mana sohu muta'alikun mari perkara naso anu parantosnya nas musanib hukana itu ma muta'alikun eta anu cumantel bisa ma itu hukana lafad sama itu hu wahadil ba'u sarang ari iya ba'te laisat eta lain iya ba'te minal alami eta tina alam bihila pisaniyati kalawan berbeda anu kadua fa inna hada sayastuna itu saniyah ma min hutina itu alam muta'alikotun eta anu cumantel bi fathi kana lafad fathi bin nadri kalawan ningali lihalihi kana tingkahna itu ba qoblal alamiyati dina samemeh alamiyah wa amma bin nadri sareng anapon kalawan ningali lihalihi kana tingkahna itu ba badaha dina samemehna alamiah falaisa taeta teh aya itu ba teh tadi aya mubtada antara wa amma bin nadri sareng anapon munawama berarti falaisa taeta teh aya itu ba teh muta'alliqatan eta anu cumantel bisayin kana hiji perkara wahadzal alamu sarang ari alam teh murakkabun eta anu disusun min siti kalimatin tina genep pirang-pirang kalimah wa dhuhiru sarang ari anu dhuhir annahu eta saya sunnah kalakuan sarang tingkah eta isnadiyun isnadi bija'li fathil wahabi kalawan ngajadikanana fathil wahab mubtada'un eta jadi mubtada wa qulu sareng ari dawuhan musannif bisyarhi min haji bisyarhi min haji tulabi khobaron eta teh khobar wa yang bodo sareng jauh naon kaunu hubuk tina itu qauluhu ta idopian eta idopi au mazajian atawa majazi intaha kantun qauluhu wa ana as'alu wallahu a'lam bisawab.